Si Al gitu kunaon kitu euy. Weh, teu kunaon maneh weh? Hantu mat aing teu kunanaon ya. Aduh. Ih, ulah nyebut teu kunanaon sia mah wek, cong duitkeun ini mah. Heueuh mat, heueuh mat. Aduh, teu kunanaon kitu. Yang mana ge mani nyuksruk kitu. Aduh, teu kunanaon eta teh. Nyerieun sukuna tuh, Mang. Aduh, kumaha atuh nya? Naon ieu nu nyerina naon? Ieu ieu Mang ieu. Aduh, nah ieu berhenti kusruk. Ya atuh ya, jeung ka ibu bidan ya. Nya atuh nuhun nya. Heeh, sok eta nu we buru-buru we bawa ka ibu bidan Aduh, aing nyerieun deui Mang ieu. Sabelah ieu deui. Aduh, ya atuh ya. Tah, jeung ka ibu bidan ya tah, bawa tambahan, tambahan. Nuhun nuhun. Heeh, sok sing wayuh cager deui wae. Aduh, Ah. Nyerieun ieu Mang tuh itu. Ya ya atuh ya deh ya. Aduh, aing nyerieun. Oh, Nyerieun ieu Mang, ieu Mang. Naon deui, naon deui ya nu nyerina ieu. Astagfirullahaladzim. Ya atuh ya, ya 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 ka ibu bidan ya. Tah jeung sakalian bisi jeung ieu ya ya beakeun ya. Ya heuh nya geus nya, ada lintah aja. Heuh, bisi tambahan sing cager. Ah, anjing mat. Lumayan euy. Heeh, menang we kamu bodoh. Anjing kuat. Berkah ieu mah. Ah, yeuh. Ayo euy. Bagi dua, bagi dua. Ya jangan maneh lah. 5.000. Aing 5.000, 1.000 deui dah. Enggak sih keker pan aing nu nyerina. Lumayan euy. Jat, Jat, wek ka mana? Aing ek ngojek, Jat. Ngojek ka mana, wek? Ah, kumaha maneh we, Jat, mawana, Jat. Ya iya iya sing bener sia teh awek mah nya aing ngintil aing, punya kumaha urang, sia ka mana sing benerna? Ieu geus we lah pokona mah anterkeun we aing yap. Geus kayak di bejaan di jalan. Kelak kelak kelak. Aing nelpon Jat euy. Ih, sama tuh kebalik. Heuh, kelak nya. Sok santai. Halo. Nya ieu nuju di jalan. Nyangke kedap DG kadinya. Nuhun nuhun, ieu nuju di jalan ieu. Geus wek. Geus eta kunci mah da tos dicandak tadi. Nuhun. Nya nya nya. Nya abi rek kadinya ayeuna nya. Nuhun nuhun. Ayolah Jat, mangkat Jat. Jik, ka mana ieu si Jat? Jat? Eh, Jat, Jat, Jat. Jat. Jat.